Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkan nami abdi Muhammad Arif Rahman di kelas 10 hiji. Abdi hoyong nyaritakan dongeng Sasakala Gunung Gelis. Sasakala Gunung Gelis. Kacaritakan zaman baheula aya salaki pamajikan nu geus lila ngagawekeun rumah tangga. Tapi tacan diparengkeun boga anak. Salakina kacida pisan bayangan boga anak. Manehna geten nenedaka nu kawasa sangkan gancang dipasengkeun boga anak. Kocapkeun dina hiji peting salakina teh menang wangsit. Yen manehna kudu ngajukjuk hiji tempat nu pernahna aya di belah wetaneun lembur nu dicicingan kumarahnenana. Nu jade salakina kudu ngajukjuk hiji gunung kajayaan kudu tapa di eta gunung. Isukna manehna napikeun impian ka anu jadi pamajikan ngajurung sangkan. Salakina nedunan panuduh nu datang dina impianana. Tuluy wae nu jadi salakina indit ngalanana ngajukjuk hiji gunung pikeun tepa neda ka nu kawasa. Sanggeus manggihan gunung nu dimaksud luyu jeung panuduh dina impian. Manehna der wae tapa salila 40 poe 40 peting. Dina maleman peting pangangesan manehna didatangkeun ku hiji putri anu gelis kawanti-wanti. Edah ka bina-bina. Eta teh putri anu ngagawekeun gunung nu keur ditapaan ku manehna nempo putri anu kacida gunung gelisna. Manehna lat poho kana maksud anu saestuna. Tuk manehna nepi ka daek ngawineta putri. Padahal eta putri teh orang kajajaden. Unsur-unsur cerita. Isi cerita. Caritana nyarikeun hiji salaki jeung pamajikan nu geus lila rumah tangga. Tapi can boga anak. Ku hayang pisan boga anak. Si salaki neneda ka anu kawasa. Hiji peting anjeunna ngimpi kudu ngalakeun tirakat ngajukjuk hiji gunung nu aya di wewengan lembur. Anjeunna nurut kana impianana. Lenjeng anjeunna ngalakukeun tapa jeung tirakat di gunung eta. Palakunya aya 3. Salaki, pamajikan, jeung putri gelis. Watak palaku. Salaki sabar, tabah, jeung taat. Watak pamajikan setia jeung sabar. Watak putri gelis misterius, saparasna lemah lembut jeung suci. Galur, alur maju. Dimimitan ti kahirup salaki jeung pamajikan. Terus ka tapa nepi ka patepung jeung putri gelis. Latarna aya di zaman baheula. Amanat. Jalma kudu sabar jeung tabah dina ngudang kahayang. Pamohalan. Nyaeta kahayang salaki jeung pamajikan anu hayang boga anak tapi teu kunaon. Ieu ngajadikeun salaki neangan cara nepi ka neneda jeung ngalakukeun tapa. Anu tungtungna magihan putri gelis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.